Ya, hari kamu tenang kamu makan gitu, piraginin kesalahan gitu, teh. Tapi tenanya, tenang, Allah sok kamu lamunin kesalahan ka. Sajam dia amat cager, 2 jam cager, paling nila 3 jam cager deh. Iya mana pika sok poe tenanya, seminggu tenanya. Apa naon kesalahan abi? Naon? Paling telat pangnyienkeun kopi, telat nyiapkeun dahar. Ari kamu naon kasalahanna? Naon? Aya nu herang-herang mampir dulu teh, aya nu herang-herang mampir dulu neng. Biasa. Eta mah tuh nanya gitu mah, nanya hungkul urang teh kudu adab teh kudu ramah naon kudu ngaliwat teh. Lain drama atuh eta mah. Ya, kamu teh ku anger kene masih kene bae disampeurkeun pindah ka dieu, disampeurkeun pindah ka itu. Ye. Awewe ieu dengekeun, awewe anggap ieu teh ieu. Tingali awewe anggap. Nyieun kasalahannya, nyieun kasalahan ka teh, nyieun kasalahan ka teh. Nyieun kasalahan kamu teh ka teh. Langsung mah kieu. Yang nyumpun hampurannya ieu cek ade dengan nya bios. Kalau ka urang ini minta hampuran geus teh. Ari nyieun kasalahan kitu wae nepi kena ukurilingan gitu. Jiga peta. Nyangan alamat di. Gak. Oh, gue udah debat aja kamu mau mendingan sesapu beberes ya buang-buang waktu ya. Rek tapi ka 10 tahun gak abi bakal inget kesalahan kamu eta. Kesalahan naon? Mampir dulu ratu. Terus kemari minta nomor kasih teteh sebelah. Nomor teteh anu jangkung. Tuh udah. Heuh naon kitu? Ingat tuh ini. Tengah mendingan sesapu itu buang-buang waktu. Padahal teh men pahampura da geus, da geus cuma geus. Moal bisa balik deui geus. Yah, hayang apa naon anu bikin abi keheul pisan. Naon? Anu awewe itu teh di ngaranan nyasar tuh kamu teh nyasar berarti boga niat naon eta deh. Usah. Buang-buang waktu bahasa kamu. Gitu. Piragenya gitu awe mana ket ampun jika nama seumur hidup ingat we. Atunya wajar da heureuy atuh eta mah. Lain hari lain. Mau bohong mang.